Nyana nyieun salalim. Salalim teh salamun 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 nu aya dina Al-Qur'anul Karim. Salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin, salamun hiya hatta matla'il fajr, salamun bima sabartu fa ni'ma uqbaddar. Salalim disebutna dijieun disesuaikan jeung rebo eta tahun eta. Nah, make azimah geus ditulis di piring atawa di na kertas, balang-balangkeun caina ka sumur ka mamana memeh nanaon nginum cai eta heula disebut tolak bala. Nah, tolak bala baheula mah tolak bala teh di samping cai make dupi, dupi teh dijieun tina daun awi, juruna engke aya 5 atawa 4 disebut dupi. Bisa wali baheula mah ngaranna dupi albalat, disingkat dupi. Jadi lain kupat tapi ngaranna dupi. Nah, ulah gede-gede sok gede kieu bae ngadaharna eta moal nyeri beuteung mun ngadaharna segede lantaran ngaran nyieun dupi mah hese nyieun kupat bae. Kupat make sayur biasa nu ngeunah endogan we saeutik itu. Bisa eta wali mah digarana dupi. Masya Allah, mun deuk nginumna urang lamun nu bisa Allahumma ksyif anna wasif annal balaa wal waba wat ta'un wal fitan wal mihan wal humum wal gumum wal kurub wal ahzan wasyadaid wasyarrul a'da ma la yakshifu. Bismillahirrahmanirrahim. Ma la yakshifu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, cenah kiai panjang amat eta doana. Bismillah bae. Emang sia mah teu becus jeung embung siapa geus. Geus geus didoaan ku kiaina. Nah, eta mah tinggal urang nginumna be. Bismillahirrahmanirrahim. Keur nginumna ulah napas. Mun keur nginum urang misalnya nginum ye aju napas ulah. Naon sebabna? Sebab saliru jeung kebo. Dia aya ge nu keur nginum napas mah kebo. Jadi lamun urang nginum maju napas eta teh kebo dongkol berarti. Ya. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Rebo isuk ngaranna rebo kasan mun aya nu nyieun di tiap-tiap lembur ulah waka ngadaharna naon jeung ulah waka berangkat ka mamana diawali ku nginum eta heula. Etalah hasil menang ti ahlil kasbi wa tamkin, para ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Ah, cenah aing mah teu percaya, euweuh masalah itu percaya. Geus datang ka mana kepercayaan-kepercayaan urang-urang makin deket ke Allah, makin deket, makin percaya, makin percaya, makin percaya. Fitrati wa bi ahli bada mubtakidi minhum usara wa minhum duriju bidamin makana hadza jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisu'in fi dhawi rahimi. Billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tathbutul qasamatu fil qatli lan tetep opo al qasamatu persumpah fil qatli ing dalam pembunuhan bimahali lausin kalawan panggonan atawa ing dalam panggonan laut wa huwa lam utawi laus qarinatun iku qarina li syirkil mudda'i kadue bener wong kang ngadakwa. Bian wujida qatilun fi mahilatin kalawan yen tah tinemu sapa qatilun kang den pateni dalam panggonan. Qaryatin shaghiratin liadaihi atawa kampung kang cilik kadue pirang-pirang musuhe qatil aw tafarraqu anhu jamun atawa narima pisah-pisah anhu saking qatil sapa wong akeh walau taqabala sofani lan lamun silih adep-adepan sapa barisan loro likitalin kedue perang wan kasyafu an qatili lan narima inkisaf ya sofani saking kang den bunuh. Fa inil tahama kitalun falausun maka lamun narima campuh apa peperangan maka utawi laus pihake sofil akhar ikut tetep ing dalam hake barisan kang wa ila wa ila yaltahim pihake sofihi maka utawi laus ikut tetep ing dalam hake barisan ya qatil. Hadatul adli lausun lalu tawi nyaksiakeun wong adil iku laos wa kadza biduna nisa'u wa kadza lan iku kaya ikilah adli utawi abidun pirang-pirang hamba au nisaun atau pirang-pirang wadon wakila lan den ucapakeun apa yustaratu tafarruquhum yen syaratkeun apa narima pisah kaum. Zakotin wasibyanin wa kitu kufarin laosun bil asahi utawi ucapan pirang-pirang wong kang fasik dan pirang-pirang bocah nu teu mawa kitab mangahararaneng bae. Kufarin lan pirang-pirang kafir pake mararondok atuh sia naon atuh waktu lain pake mararondok pake ngahunang-haneng kos kebodi ewe. Laos iku laos bila sohi dalem munggu kaul asoh. Sakumaha anu kusim kuring dijelaskeun minggu kamari bahwa dina minggu ieu urang ngamimitian donatur pikeun acara haul. Perlu dikanyahokeun supaya urang mantep ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji urang iman ka Allah, dua iman ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan selanjutnya selanjutnya. Nomor kahiji pisan urang kudu iman ka Kangjeng jeung kudu cinta. Dibentukkeun kurang ku babacaan maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deuk nu mana bae maca sholawat. Jumlah sholawat 4444. Urang kakarak talar hiji. 3444 kakarak talar hiji atawa dua. Jadi lobaan keneh nu geus katalar talobaan nu encan. Asana moal katalar kabeh. Dipaksakeun ge datang ka dikubur moal bisa. Tak nomor hijina sholawat mah eueuh deui ialah maca dalailul khairat. Di hizib-hizib ngan kudu ijazah. Poe Jumat ti dieu ka dieu, poe Sabtu ti dieu ka dieu, poe Minggu ti dieu ka dieu. Kudu ijazah teu meunang sabaca-bacaan. Ah cenah deuk dibaca bae sholawat ieu loba nu kajadian haju ngahaneng. Ditanya boro-boro ku batur ku pamajikanana ge teu daek ngajawab, mabok sholawat. Jadi sholawat ge loba teuing mah mabok sarua bae. Ulah kula menitip ulah dibaca eta dalail lamun can ijazah. Sebab keras mun cara obat mah milikna ieu model ektasi. Jadi ieu mah asal dileg-leg atuh geus aju molotot. Mun cara rokok ieu mah gele. Ganja. Ulah. Urang lamun sayur bae tadi ganjaan model di Padang, di Aceh sayur tadi ganjaan. Keur ngadahar keneh haju berat bae mata. Hayang hees kuat. Eta kakarak sagerintil, wow lamun dihisep mah waduh. Dunia lenyap. Urang asa ngapu, asa jadi raja. Asa doang atuh henteu. Bantak haram. Ieu ge maca bangsa dalail teu diijazahkeun heula lain hiji lain dua walah wah weuleuh ulah. Ahli-ahli Allah lah nu neruskeun perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para khulafaur rasyidin, para sahabat, dilanjut ku para tabi'in, terus di zaman a'immatul arba'ah, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, dilanjut terus ke tahun 500-an, zaman Tuan Syekh, zaman Imam Ghazali, terus dilanjut ke belah di urang mah zaman para wali-wali sana, terus dilanjut ku al ulama warasatul anbiya. Di urang aya Syekh Maulana Hasanuddin Banten nu geus teu asing deui di Banten, Babad Banten. Tuluy anakna Maulana Yusuf, dilanjut terus ka dieuna ku para ulama-ulama Allah nu henteu berbau Golkar, berbau partai, hatena bener-bener hiji beli i'la'i kalimatillah. Ulah asup partai kudu kudu tanpa asup partai acak-acakan. Pan sia kitu amat teu kaharti aing mah, moal kaharti ku sia mah. Ja sia mah ngajina ge nundutan bae. Deuk kaharti di mana tuh? Ongko cenah ulah asup partai, ongko kudu. Kudu asup partai asal nyaan di jero partai berjuang. Ulah cara kiai-kiai Golkar. Hayang duitna, hayang pamerekna, hayang pangagung. Eta nu ulahna. Sebab tanpa asup partai secara praktis urang eleh ku batu. Tapi ketika urang asupna asal-asalan jadi ngarusak. Kumaha sih cenah kiai kitu we pokona mah sia mah. Emang teu kaharti balik bae sia mah maning ge ka ditu. Emang sia mah teu kaharti bae nanaon ge. Kumaha kudu kitu bila perlu nyieun partai. Nyieun partai jangan dobrak kebatilan-kebatilan. Ngan hese jasa neangan figur, neangan sosok anu ikhlas. Tanpa dibarengan ku ikhlas moal beres boro-boro berjuang di negara, cacak-cacak khusus di agama ge hese. Komo deuk ngadirikeun nagara deuk diganti ku urang ieu dasar-dasar negara make dasar-dasar Al-Qur'an. Kudu-kudu ngan diperlukeun ikhlas, sabar. Jadi kudu nyieun sebenarnya urang ge partai ti kuari jangka hareup usulkeun PKB geus aya mungsrut P3 dua kali mungsrut mungsrut PKS opat mungsrut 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 PAN PAN mah lain mungsrut teh eta mah odol-odolan mah geus bintang bulan komo bintangna di mana bulanna di mana. Ayo partai-partai Islam tah ieu encan katingali bergerakna sebab daun sebab teu ikhlas pada-pada ngabogaan kepentingan satungtung pada-pada ngabogaan kepentingan di luar ketentuan moal ngahiji naon ngahijina dina eta bae diunti. Aya be unti ayu eueuh unti neangan atuh emang nu dimaksud ge unti atuh geus we ka ditu jadi kunti. Tah ieu lamun urang mantep mah nyieun partai sok geura dipangmikirankeun coba urang nyieun partai naon hayu asal lillahi ta'ala ulah aya unsur-unsur nanaon karak dinya mantep. Wah cenah kiai hese ulah ya mah tuh ulah neangan nu ikhlas teh boro-boro jangan dirikeun agama nu mantak kuari perang eleh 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 teu ikhlas. Lamun urang ikhlas, wow, la ilaha illallah hiji ikhlas jeung la ilaha illallah sajuta teu ikhlas timbang di akhirat nu hiji bakal beleuwih berat tibatan dunia jeung isina. Dunia jeung isina ditimbang jeung la ilaha illallah hiji ikhlas beratan keneh la ilaha illallah sajuta la ilaha illallah tapi teu ikhlas gitu keneh maca sholawat eueuh nanaon. Salat nu ikhlas 2 rakaat doang jeung 1000 rakaat nu teu ikhlas bakal beratan nu 2 rakaat. 2 rakaat salat ikhlas ngambai ka handap. 1000 rakaat tapi teu ikhlas apung-apungan. Itu perbandinganna. Rakaatani 2 rakaat ti jelema ahli Allah eta leuwih ngaberatkeun timbangan dibatan abid-abid banu sok araribadah barariasa pikih doang. Eta kan keterangan loba jasa mantak ku ikhlas mah bakal menang nanaon. Di zaman Kangjeng Nabi saeutikan sahabat ikhlas menang. Zaman tabiin saeutikan non Islam ikhlas menang. Urang kuari lantaran teu ikhlas ngadenge peperangan-peperangan eleh teu ikhlas. Tapi lamun ikhlas Masya Allah pokoknya bisa dibuktikan. Ayeuna nu hese ge urang ikhlas biasa. Masya Allah babari diomongkeunana hese dilaksanakeun. Tumantak coba teangan ikhlas ku cara kumaha bae dibentuklah ku ahli-ahli ikhlas supaya mantep ialah thoriqoh. Ieu teh janga ikhlas. Geus bisa ikhlas teu kudu asup thoriqoh. Teu kudu asup thariqah, thariqah teh penemuan-penemuan ahli ikhlas. Geus saha anu nyieuna nyanalah anu dipake ngaran. Imam Syafi'i boga ikhlas, boga thariqah Syafi'iyah. Imam Maliki thariqah Malikiyah, Imam Ghazali Ghazaliyah, Tuhan Syekh Abdul Qadir Qadiriyah, Imam Naqsabandi Naqsabandiyah, Imam Rifai nuduhkeun kieu ieu carana Rifaiyah, Imam Tijani Tijaniyah, terus we terus terus. Misalnya Haji Pendi bisa nuduhkeun Haji Pendiyah, geus bae kitu. Misalna ikhlas dana dagang karungna Pendiyah. Aduh, tah eta penemuan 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 teh nuduhkeun cara-cara ikhlas bisa dipertanggungjawab lantaran kabeh ge akur ti Kangjeng Nabi. Ti Kangjeng Nabi ngan ti Kangjeng Nabi mah teu dipraktiskeun sebab langsung belah dia mulai ti sahabat ti tabiin dibentuk aya zikirna, aya tafakurna, aya muraqabahna, aya khidmahna. Macak cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, hei manusia ulah suuzon sakali sapoe atau saminggu atau sabulan milu geura jeung kula diuk babarengan engke bakal kapanggih ngeunahna ibadah. Sapoe bae can kapanggih sapoe coba seminggu, can kapanggih saminggu coba sebulan, engke ge bakal kapanggih aya beda perasaan batin. Ulah zohir bae coba do di urusan teh batin coba urusan. Coba bisa sapoe ge sapoe, teu bisa sapoe saminggu coba, teu bisa saminggu sabulan. Coba datang ka kapanggih ku kula dek dituduhkeun, hayu milu jeung kula diuk babarengan. Asal ulah nundutan cek nya teh. Sebeuting uduk cilaka. Ke gara karasa cek Tuhan Syekh. Kula lain sombong dek nuduhkeun, dek diajak ka Allah lantaran kulana geus wauh jeung Allah. Pokos di urang we hayu urang ka bupati hayu sia ki aing geus wauh jeung bupati. Hayu aing geus wauh jeung gubernur atut hayu. Hayu geura ku aing diumrohkeun sia. Hayu geura ge dimunggah hajikeun dibangun engke ge mungsrut geura sia. Diajak orang ke presiden lantaran geus wauh. Urang lamun aya jelema ngajak ke presiden nyandana teu wauh, siapa yang heula tampiling ku aing sia. Ngajak-ngajak aing. Tuh kan. Aing geus wauh mah urang geunaheun diajakna ka dieu, jalna ka dieu, bahkan atuh aman, bahkan diaping deuk ka presiden teh. Wih, ngeunah. Geus kontek-kontekan jeung nya, "Iya Bapak ada di mana?" "Ini warung kopi." "Oh iya." "Presiden lagi di warung kopi?" "Iya." Bohong berarti itu presiden. Masa presiden nongkrong di warung kopi? Emang presiden lain jelema cek presiden. Oh, atuh boleh-boleh bae ngan atuh teu boga muruah. Satahap-satahap atuh. Orang pasar mah barang dahar di pasar tuh masalah. Tapi ustad badahar di pasar dimasalahkeun. Wih, udah ustad dahar di pasar. Nangtung di daharna. Jadi masalah. Ayo orang pasar mah tugas tadi masalah gitu. Jadi sama kom sama kom. Nah, ieu deuk nyaritakeun ahli Allah nu ku urang kuari deuk dihaulan adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Lobalah para habaib nu nanya kenapa sih Pak Kiai maulidan enggak dibesar-besarkan, kok haul Tuan Syekh dibesar-besarkan. Maulidan mah unggal lembur. Hayuh terus eta ge sarua di dieu maulid di dieu mun dihijikeun gede lantaran merasa memiliki kabeh pada hayang. Ari haul mah kan aya aturan-aturanana. Jadi endek bae ge mangga ngan lepas ti aturan bakal moal aya nu daraekeun sebab patalina khusus jeung batin. Hiji nu nyekelan haul mah ulah hayang kampamere napa hese tah. Pan hese. Ieu mah ongkoh haul tuan seh, ongkoh nyana. Lumayan jadi sakeuna ieu. Kajian dapur mah. Sia bakal anggeus sakali dua kali moal aya nu nerus moal aya nu hayang-hayang. Lantaran eta tah di jerona. Ulah yang bahkan kudu berkorban ti heula. Mentak loba nu ngayakeun haul haju geusan bae. Kunaon? Atuh meunangna 10 juta, nu 5 juta ka kantongnya na. Pan eta kos kitu pan boloon eta kos kitu. Teu meunang tah. Ieu syarat-syaratna loba, mentak lamun teu anggeus nyana ijazahna atuh moal beres. Dan mentak kudu make ijazah. Maulidan mah bebas-bebas. Bebas-bebas. Nah ieu ahli Allah nu ku urang neuk dirayakeun. Mentak lamun batur hajat nanggap orkes biasa urang nyumbang abeh kanarakana bareng maksudnya. Yuk keliningan jaipongan aing ge nyumbang tah 1 juta, 2 juta, 3 juta. Maksudnya nyumbang pokona di akhirat nang ge ulah sia bae ka neraka. Aing ge milu atuh, peduli pantah. Nah ieu ge urang peduli ahli Allah, urang supaya kabawa ku ahli Allah. Jadi akhiratna ahli-ahli Allah lempang dina cahaya ikhlasna. Nu ku Allah engke ditahan ulah waka ka sorga. Coba tungguan heula mana nu baheula milu, nu baheula peduli ulah waka ka sorga ulah. Tahan cahaya nanggeus ngemprai yauma yasanuruhum dina poean nyana leumpang di jero cahaya ilmu jeung ikhlasna. Maka nyana geus hayang ka sorga ditahan ku malaikat, ditahan Allah ke tungguan heula cak Allah melalui malaikat. Beusi aya murid-murid anu baheula milu engke tinggalin. Waduh nyana nangtung digopai jadi saya iya aja pengen di weh sono sono iya nggak pernah ikut ini mah. Aduh di sono sono ih cek ieu ge milu ngaji meren teu henteu ya milu mah milu pangtukangan lah di ditu. Tah eta pan ngeri urang di kitu-kitu. Nah ieu ge urang dihijikeun Imam Ripai, Imam Tijani, Imam Naqsabandi dan lain-lain sebagainya ngapada-pada ngabogaan bendera. Wasiqal ladzina taqau ilal jannati zumara, digiring jelema nu iman ilal jannati ka surga zumara, kelompok-kelompok, kapilah-kapilah, rombongan-rombongan. Libatkan diri urang deuk melalui rombongan mana. Cenah kula mah boga bendera koneng. Atuh Allah saya siap percaya apa tadi ya. Geus cenah kula percaya di Golkar. Ayo. Geus pokona mah babarengan ke lumpangan nya nama ti polese. Gulimpang gulimpang gulimpang. Wah cenah ge ulah sok kitu. Endek kitu bae aing. Endek kitu bae. Kadele di dunia lagi sing gulimpang kiai nu ka Golkar. Teu ngabenerkeun ekstrim tah mah. Nah ieu urang deuk ngarayakeun seorang wali Allah Subhanahu wa ta'ala, maka babarenganan kulama mentana petakeun ikhlas. Boga cenah ieu duit deuk sodako 10.000 teu ikhlas ulah. Bogana 100.000 ikhlas eta bae. Daripada 10.000 teu ikhlas maning nu ikhlas 100. Dibalik tadi teh sih ngomong. Deuk sababaya ge ikhlas, boga duit 1 juta ah ikhlasna 100.000 100.000. Boga duit 100.000 ah ikhlasna teh 10.000 10.000. Boga 10.000 ikhlasna 1.000 1.000. Boga 1000 ikhlasna 100 100. Geus bae pokona mah. Jadi teu kudu peureum. Teu kudu ikhlas mah tah. Balangkeun. Heuh. Beda suarana ge kelecring kelecring kelecring. Ditoel ku babaturan. Pan sia masa sada eng ikhlas sakitu. Geus bae geus pokona nu ikhlas bae ulah datang ka mere 100.000 et datang ka imah nirisan. Cak pamajikan kunaon ka? Aduh, kakak inget bae. Mere 100.000 can nyorang kakak mah ieu. Mere 100.000. Coba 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 aya tujuh angin tahu. Emang iya kakak asana paranas tiris ye. Sedekah 100.000 daripada 100.000 haju paranas tiris maningan 1.000 bae ikhlas. Kak, udah bangun bunga heula mah ti mantas gaji. Sedekah tadi kakak mah ikhlas. Bara duit 1.000 paingan. Atuh teh bakal ikhlas ka eta ge kombali meuli rokok cek kadijakeun bae geus. Meuli rokok aya kombalina geus teu dideuleu-deuleu di dikadijakeun. Duitna sabaraha duit? 10.000 meuli rokona 5. Aleuh 10.000 meulina 5 jadi sabaraha tah sesana. Eta mah kadijakeun. Tah paling ge 1.000 2.000 heuh geus loba omong. Ikhlas penting di aku bae ku Tuhan Syekh. Kecek Tuhan saya teh, ieu saya. Ya abdi nu sidok teh sabaraha duit? 2.000 belah ditu belah ditu. Kecek Tuhan saya teh kue kuari mah make bendera anu 10.000 nu 100.000 belah dieu, nu 50 belah dieu, anu 10.000 belah dieu, nu 1.000 mah geus di mana bae nyana lah. Geus di mana bae. Ya Allah, ya Rabbi Karim, komo tamanu segala geus ngondisikeun hewan dan lain sebagainya. Alhamdulillah unggal tahun aya nu geus peduli gitu ya sapi, ya munding dan lain sebagainya. Gitu nah ieu keur carita para keur carita penerus-penerus penegak agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus eta ka kuari. Negakeun agama lamun teu ikhlas acak-acakan bae. Engkena beda ngomongna. Buh, keur aya ikhlasan haram cek kajen kokoman. Haram cek aing haram haram. Beunang saminggu dibere eta teh haram budak. Haram. Dibere di budak eta haram sebenarna mah. Sebenarna mah dibere di lah mah terserah sararia. Eta mah terserah tah atulah aya keteranganana ieu. Lah eta kiai lamun geus kos kitu tah berarti berarti berarti. Itu mimiteun budak kredit teh haram sia. Aya bae. Budak kredit teh lah pertimbangkeun bae heula. Berkati lo. Lah atuh aya ieu keteranganana milu ka nu ngamenangkeun bae si ulah hararese. Kiai ai keur ieu haram ai kuari kitu. Ulah loba omong tadi beres sekupi tah. Ku showroom. Oh, paingan. Azana ieu mah kieu mah lamun dibere Avanza mah meureun dakwah. Kitulah kira-kira. Jadiana ngahayu-hayu tah eta kiai oplo eta. Teu kiai teu boga ikhlas, mantak ge teger. Jelema nu boga ikhlas mah teger. Terus di dunia ieu anu teger gembangkeun agama nu boga ikhlas, asal teu boga ikhlas mengpeleh. Tah ieu lah ahli ikhlas disebut para wali-wali Allah. Terus datang ka kuari terus. Haju deuk nurunkeun ilmu kawalian atuh siapeun jasa guruna baik nu geus maot maupun nu harirup keneh. Ieu ilmu teh deuk dibikeun ngan saha nu kuatna, ieu saha anu siap masyakat, siap ngabedakeun kahirupan nu biasana peuting teh hees ieu mah supaya hudang heula kitu bae heula. Siap tanti ta batur bakerek nyana mah nonton bola hudang. Weh siap teh mah kiai cejak kiai teu kudu dibejaan tangkorak sia meureunana. Pugu eta nu ngundang tsunami. Ieu mah siap batur kerek nyana mah hudang tafakur ka Gusti, siap kitu heula. Siap henteu batur mah gagayaan nyana mah cumplang-campling lain teu kabel. Memehna ieu memeh usul ilallah. Jadi kudu dirobah watek. Watekna ieu mata hayang neuleuh nu indah-indah tutup ulah. Ceuli hayang ngadenge nu merdu-merdu ulah. Mata hayang nahes bae oper kurang. Tadina ieu sungut teh daek babacaan dibere babacaan bae. Ieu dirobah siap henteu model kos kitu. Nu tatadina nyana teh embung jasa kahujanan, antep awak supaya kahujanan. Kok bisa kitu sih? Ieu deuk dirobah. Moal jadi khoriqun lil adat mun nyana henteu ngakhorik-khorik heula dirina. Ngarobah perwatakan. Nah, ieu watak urang teh hayang sebeuh bae, robah ku urang supaya lapar bae. Eta doang teh deuk siap tah henteu kikituanan. Mun urang kawin, kawin mah dititah bae sanajan deuk deuk mengarah kawalian ge. Kawin mah dititah bae ngan urang teh lamun kawin mah ulah kanu bogoh. Tuh, pan sia mah embung kan. Embung. Bogoh jasa ka ieu ngan kulantaran ieu mah bogoh mah watek. Watek tah mah birai watek ieu mah aya awewe hiji umurna geus 45 tahun encan kawin. Nah iya, iya parawan parawan amangan geus 45 tahun. Berarti kan aya kekurangan di dirina, mungkin hideung, mungkin pengek, mungkin bae jebleh, mungkin dan lain kemungkinan-kemungkinan deka Allah mah ieu aya nu geulis jasa, ieu nu jore jasa. Pan watak urang mah hayang ka nu geulis, milih nu jore. Tuh kan sia mah embung lah aing mah kajen teuing teu jadi wali aing. Kajen aing teu jadi wali ge cek cenah. Kunaon atuh amper teu naik cenah kos kitu mah. Siapa mikiran amper bae Pak. Aduh. Masya Allah, tah eta hese tah kos kitu hese. Nah ieu cacarakan cacarakan jadi wali teh ya, ulah nurutin perwatakan. Kan hese eta kos kitu teh. Jam hiji keur meujeuhna ngeunah watek urang ngeunah jasa hees. Udah. Nu mantak kudu aya pembimbing khusus bila perlu nyana di hadapan guru. Jam hiji hudang sia mandi. Aduh, cenah tunduh mandi sia. Mandi. Mandi. Salat. Dipaksa dicarekan. Entek cek Tuan Syekh Abdul Qadir, sapoe bae milu jeung kula atawa saminggu hayu. Lain titah dahar milu sapoe teh. Dek dibere wejangan-wejangan jeung dek ditembongkeun cara-cara ka Allah. Ye sia ayeuna deuk ka Allah mah kieu ye. Jadi nyontoan nyanan deuk ka Allah. Nah, ieu babacana, ieu carana, ieu kieu, diukna kieu, nangtungna kieu dan lain sebagainya. Ayo, coba praktekeun. Bener engke ge lain deui gitu. Ketika urang zikir tegep suku nu kenca ka jero nu katuhu keluar rada diasupkeun ka jero tindihan saeutik ulah robah leungeunna di luhur di dieu aya dua rupa, aya anu kos tahiyat akhir diuk teh, aya anu kos sila ti Kangjeng Nabi. Na aya keteranganana ngan qadiriyah mah milih sila. Sok geura sila sila peureum seakan-akan ulah neuleuh dunia, peureumkeun geura peureum ieu berarti peureumkeun mata hate kana dunia, pencrongkeun ka Gusti Allah. Sok geura mulaian zikir sesuai jeung aturan napasna, kakarak geus sahiji dua grebeg. Wah, naon tah, naon tah, naon tah, ulah beunta, ulah moal aing moal beunta besi pocong. Tungtung nama beunta henteu babacaan henteu. Iya diatur cara-cara cara. Oh, lantaran kieu ketika urang salat ye, ieu thariqah ye. Allahu akbar. Mulai tah hareudang tah di thariqah mah hareudang teh watek. Sebab kahayang nafsu, sebab si kahayang nafsu sia mah tiis. Geus dicoba ku Allah dihareudangkeun. Tegerkeun eta hareudang mah ieu adalah watak sia nafsu nu bertentangan jeung watak. Ketika dibere hareudang nafsu sia teh hayangna tiis, eta mah biasa tahan tahan di ka Allah keun Gusti ja abdi nu Allah panas ge ti Allah hareudang ge ti Gusti lah dek di ka Allah keun bae. Tah keur ngaji mah bener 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 coba sia salat hareudang. Geus bae ieu sih make bajuna cek anak kandal deui nya buka ku aing lah make kaos rinso habak lah. Eta dibere ta cara-cara. Allahu akbar. Tengah penting ulah aya kipas, ulah aya naon, ulah make. Salat urang mah panas tel khusyuk henteu. Kipas ngagelenggeng bae. Eta lain kitu, tafakuran ka Gusti. Gusti. Berarti watek abdi teh hayang tiis dilawan ku urang. Syarat-syaratna ulah robah. Awak teh mun nangtung-nangtung ulah aya robah saeutik-eutik aja. Dilawan ku urang. Panas teh hareudang dilawan. Watek teh mah hayang. Ke sarakaat dua rakaat tah urang takbir deui dirobah ku Allah tiris. Model eta model kos kitu. Teh dibere tiris, cipan jadi tiris sih. Nah, tiris teh age ai katirisan teuing mah ieu watek hayang panas. Nah, kumaha ieu carana supaya hayang panas? Ulah make simbut, ulah make jas. Ah, tiris ti Gusti Allah. Watek urang embung kana tiris hayangna sedeng. Da kitulah perwatakan urang engke kebal-kebal eueuh tiris, tenang, tentram, bakalna asa di mana urang ku ngeunah-ngeunah teuing. Kos kitulah tang ngalawan eta tah. Ketika panas ulah make kipas, ulah make AC. Lawan ieu mah watek urang ngalawan watek we. Ketika urang lapar hayang dah, watek tah mah kos kitu mah. Ulah sia, terus laparkeun. Menang bae 2 poe siap kuburan. Iya, tetap kurang dahar kudu nginum kudu ukuran bae. Ukuran jam ibadah. Eta thoriqoh teh kos kitu lain sekadar zikir, diikhlaskeun ka Gusti Allah. Praktek-praktek eta lah nu hese. Ketika urang lempang neuleuh nu geulis, kan ari geus ditapakuran mah ku urang, hei mata sia resep ka nu geulis kan, watek eta satungtung watek sia dihayukeun moal luhur sia malengos urang. Neuleuh nu jore urang gejebian kan, hei watek eta goblok sia dari nu jore tadi nu geulis aya resep kuari nu jore aya bendu eta watak urang istighfaran istighfar astagfirullah Gusti ampura mata abdi encan kuat abdi ngalawan watak mata ketika neuleuh nu geulis ngarenghap ranjug hayang nanyakeun nomor HP na. Ketika nu jore ngarenghap ranjug embung jasa dibere nomor HP na ge jang naon watak. Ketika terus bae diisi pada itu makhluk Allah, iya makhluk Allah, Gusti, ieu teh nang Gusti aya hikmahan jeung aya rahasia, Gusti abdina bae ieu teh anu menanggapi jeung nu neuleuna encan bisa bere abdi kakuatan Gusti. Engke ge sarua bae neuleun nu geulis neuleun nu jore, lain geulis jeung jorena nu dideuleu adalah pada-pada makhluk Allah, pada-pada endeka Allah. Beda geus teh eta thoriqoh teh lain zikirna hese teh kikituanana. Boh zikirna mah teu babari illallah illallah cau Ambon sagede ge illallah illallah. Eta guru tarekat tolol tah mah kos kitu. Ngariung bae asal dinu sugih angel la ilaha illallah na. Dinu susah bae ngan 10. Itu mah digantung tah mah kiai kos kitu mah. Eta beta hese teh kos kitu hese teh kos kitu Masya Allah. Supaya akur bae ka Allah ikhlas. Nah ieu neangan nu ikhlas nu hese. Torekat gugur ngaguru torekat si saminggu tamat heran aing mah. Beres ya, ya geus beres ya. Nah ieu kuari ente geus datang ka Daulah Sugro. Nah ieu kuari geus datang ka Kubra. Saminggu tamat. Ayo nu ngapingna sah. Jalai gitu thoriqoh mah baheula ge. Ye, di ulah waka ditaekeun ja ieu mah lain ngaji cara amil jurumiyah, lain ngaji teh ieu mah ngaji rasa. Jadi tingkah supaya karasa mun maca sholawat, supaya karasa seakan-akan Kangjeng aya di hate. Mun urang zikir ngaji rasa supaya karasa Allah aya di hate. Jadi supaya ngeunah entah aya babacaan ngeunaheun, mun maca Quran ngeunaheun, ngeunah karasana maca sholawat ngeunah. Salat nu mantak salat di Allahu Akbar nya bangun eueuh kacape atuh ngeunah. Urang mah 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat aja bae ngang hunjar kieu. Aja olahraga bae di masjid. Oh. Oh. Kayak salat teh oh oh. Deuk salat kayak kikieuan heula. Oh, Allahu Akbar. Beres aja bae ngedeng. Di Mekah eta kos dari itu lain hayu salat ganjaranana 100.000, Masya Allah. Lain lobakeun salat henteu pan, pura-pura zikir cenah, tunggu batur adzan hudang nya henteu ku husu-husuna orenganan bo lamun ditandean mah aya saember mengacai aya ku ada jelema di dieu. Nah, ikir cerita para ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Engke kumaha tah? Ku tajem-tajemna pemikiranana, akalna henteu dicampuran ku makhluk jeung dunia caang. Diberelah ku Allah maziah nyaho kana hakikatna. Sehingga dibere ilmu toy aya nu henteu dibere, aya nu dibere tah kumaha Allah bae merena. Aya anu lempang ka Mekah salengka, dua lengka dan lain sebagainya. Aya anu neuleuh kana hakikat dibere informasinya na ngan teu meunang ngabejakeun anu anu anu. Iza qalat hazami fasaddiquha fa inna ma qalat qalat hazami. Di mana Nyi Hazami ngomong dina Alpiyah benerkeun lantaran anaon nu diomongkeunana bener bae. Saminggu kahareup diomongkeun bener, sabulan kahareup diomongkeun bener, satahun kahareup Nyi Hazami mah mun ngomong bener bae. Eta lah seorang waliyatullah awewe aya baheula ngaranna Nyi Hazami, asalnya na ngomong benerkeun. Nu mantak Imam Sibawe dijuluki Nyi Hazami sebab naon nu diucapkeun ku nyana cak nyana meunang-meunangkeun bae geus. Imam Sibawe mantak jejegut ahli nahu adalah Imam Sibawe disaruakeunana jeung Nyi Hazami seorang waliyatullah. Idza qalat hazami fasaddiquha. Nah, eta jelema nyawa. Nah, ieu ge komo Tuhan Syekh Abdul Qadir, komo Imam Abu Hasan Asy-Syadzili dan imam-imam nu lain. Urang nyaritakeun boro-boro Tuhan Syekh Abdul Qadir, carita Ki Umar Rancalang bae geus pohara. Carita Syekh Asnawi geus luar biasa, geus komo Syekh Mansur mah. Ih, lain lalagaan, geus sakecap nyata jasa. Kuna eta bersih mata hatena. Nah, ieu ge aya zakar ba'dul arifin min ahlil kasyfi wat tamkin annahu yanzalu fi kulli sanatin 300 alfi baliyah wa 20 alfan minal baliyat. Ba'dul arifin yakni sebahagian ahli ma'rifat wali, berarti min ahlil kasyfi wat tamkin, nyana nyaritakeun diturunkeun unggal tahun dina poe Rebo akhir disebut Rebo Wekasan 320.000 penyakit, 320.000 penyakit diturunkan malam Rebu. Wa kullu dzalik fil yaumil arbi'al akhir min syahri Safar. Nah, Rebo nu bakal datang, Rebo akhir bulan Safar disebut Rebo Wekasan. Hari Minggu, Senin, Salasa, Rebo ngahenen karasa jero. Siapa sok aju ka mana bae. Aduh, eta ge beunang di kolot ai utang hitung teh pan Senin Senin Salasa Rebo. Kolot eta bisaan bae ngahenen-ngahenen karasa jero. Ih, sok aya tungtungan kitu. Terus bae ka dieu nah, bongan diturunkeun jeung nu kitu. Ijazahna baheula. Fayakunu dzalikal yaum as'aba ayyamis sanah, maka di poe Rebo eta pang berat-beratna poe dina satahun. Geus didinya aya penangkalna menang ti Allah. Kumaha carana? Salat 4 rakaat. Yaqra'u fi kulli rak'atin minha ba'dal Fatihah surah Inna A'tainakal Kautsar 17 marrah. Rakaat awal Inna A'taina 17. Rakaat kedua Al-Ikhlas khamsa marrat. Rakaat katilu dan selanjutnya selanjutnya selanjutnya. Ngan mun aya nu ngajak di perumahan, di masjid, di musola, di sekitar urang ulah milu. Bid'ah. Kok bid'ah sih kiai ngabejakeun jelema-jelema nu khusus lah nu salatna urang mah ulah. Geus ngeunaheun puguh urang mah ulah salat. Ngeunaheun ulah sok maksa. Bisa henteu tungtung nama. Lain katangkal eta teh panyakit entahan nya mah ngondang panyakit. Ulah geus khusus aja jelema khusus ulah urang kecuali anu mampu nya geus nyaho eta menyanggakeun sadaya-daya ngan urang mah tetep ulah milu besi aya ajakan-ajakan ti masjid, ti lembur mana, ti perumahan mana musa ulah milu. Jeung eta jelema da ge salat teh sorangan bae teu kudu teh mah ahli ikhlas nu salat ngagengke aya doana Allahumma ya syadidal quwa wa ya syadidal mihal ya azizul zallat li izzatika jami'u khalqika ikfini min jami'i khalqika ya musinu ya mujammilu ya mufassilu ya munimu ya mukrimu ya man la ilaha illa anta bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma bisayyidil hasan wa akhi wa abihi wa judud dan terus selanjutnya selanjutnya nyana maka pemikiran ikhlas jang kabehan geus nyana bae nu salat bahwa urang mah tarima beres geus kadituna mere kadu bae ka nyana. Waduh disogok keneh bae burung. Geus ulah jada teh aya geuna naon menta lain jang nyana jang umat kabehan upaya saralamet dan lain sebagainya dengan tanda nah engke tanda nyana nyieun salalim. Salalim teh salamun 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 nu aya dina Al-Qur'anul Karim. Salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin, salamun hiya hatta matla'il fajr, salamun bima sabartu fa ni'ma uqbad dar. Salalim disebutna dijieun disesuaikan ejeng rebo eta tahun eta nah make azimah geus ditulis di piring atau di na kertas balang-balangkeun caina ka sumur ka mamana memeh nanaon nginum cai eta heula disebut tolak bala. Nah tolak bala baheula mah tolak bala teh di samping cai make dupi, dupi teh dijieun tina daun awi, juruna engke aya 5 atau aya 4 disebut dupi. Bisa wali baheula mah ngaranna dupi albalat disingkat dupi. Jadi lain kupat tapi ngaranna dupi. Nah ulah gede-gede sok gede kieu bae ngadaharna eta moal nyeri beuteung mun ngadaharna sagede lantaran ngaran nyieun dupi mah hese nyieun kupat bae. Kupat make sayur biasa nu ngeunah endogan we saeutik itu bisa eta wali mah digarana dupi. Masya Allah mun deuk nginumna urang lamun nu bisa Allahumma kshif anna wasif annal balaa wal waba wat ta'un wal fitan wal mihan wal humum wal gumum wal kurub wal ahzan wasyadaid wasyarrul a'da ma la yakshifu bismillahirrahmanirrahim ma la yakshifu ghairu bismillahirrahmanirrahim. Oh cenah kiai panjang amat eta doana bismillah bae emang sia mah teu becus jeung embung sia mah geus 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 didoaan ku kiaina. Nah eta mah tinggal urang nginumna bae bismillahirrahmanirrahim. Keur nginumna ulah napas mun keur nginum urang misalnya nginum ye aju napas ulah naon sebabna sebab saliru jeung kebo. Di aya ge nu keur nginum napas mah kebo. Jadi lamun urang nginum haju napas eta teh kebo dongkol berarti. Ya. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Rebo isuk ngaranna rebo kasan mun aya nu nyieun di tiap-tiap lembur ulah waka ngadaharna naon jeung ulah waka berangkat ka mamana diawali ku nginum eta heula. Etalah hasil menang ti ahlil kasbi wa tamkin, para ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Ah, cenah aing mah teu percaya, eueuh masalah itu percaya. Geus datang ka mana kepercayaan-kepercayaan urang-urang makin deket ke Allah, makin deket, makin percaya, makin percaya, makin percaya geura ge. Deketkeun deketkeun rasa hayang deket ke Allah, ka ieu, ka guru ieu, ka guru ke karasa lain deui. Guru ieu mah asana ngajauhan ka Allah, guru ieu mah bener ada ngadeketkeun, guru ieu mah lain deui. Hiji-hijina guru kumaha hatena, sebab di jero hate eta adalah ilmu. Ilmu teh lamun bersih dituangkeunana bersih, sakumaha cai nu aya di botol, lamun bersih cai herang ngurucurna herang. Di jero botol ternyata ieu teh aya kopian, dikulucurkeun aya kopi, ieu teh aya teh, dikucurkeun aya tehan, ternyata di jerona aya racunan, jadi racun. Ilmu ge sarua, ilmu mah akur bae ngan ieu kacampuran apa henteu. Ketika dikaluarkeun turulung, waduh, ieu mah bau kredit ilmu ieu. Karasa ku urang aya kredit asana ieu, karasa ku murid teh karasa. Diturunkeun deui ka set, weh, aya bendera konengan. Karasa tak ku urang nu ngadengekeun ge, waduh, ieu ilmu campur bendera koneng ya ilmu ieu. Aya karasa kajen kukumaha ge antara nu bening murni jeung nu aya muatan-muatan eta bakal karasa. Percis botol anu dicicikeun, kumaha caina di jero bakal kadeure. Urang wani nginumna. Ketika treh dituruhkeun, wih, herang amat ieu mah, malah kadenge zam-zam, perebut urang. Lak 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 lak, ngeunah luar biasa. Ketika kadeuleu kurang, heuy, aya racunan sama budak, embung urang tadi. Dipaksa ge embung. Iyalah ilmu nu dituruhkeun melalui lisan nu aya di jero hate, kumaha kacampuran di jero hate. Ketika kacampuran ku bendera koneng karasa aya konengan dak karasa aya kreditan, aya kreditanan tambah karasa ka aing ge asana nyulusup ke jero hate. Emang urang akur jeung aing dan lain-lain sebagainya. Tuh, itulah ilmu eta adalah cai. Nu mantak urang sok ngabahasakeun pangiramkeun coba lembur ieu. Kan bahasa kitu siraman. Siraman kan cai. Begitu disiram orang racun. Aduh, barang datang kiai eta, aduh, urang lembur dieu kurang karacunan kabeh. Kunaon? Tuh racun bendera koneng eta mah. Salah ngondang. Masya Allah, nu di ditu ba, waduh, karacunan bendera hejo di ditu. Nu di ditu sarua. Ieu hese tah hayang nu murni jasa. Supaya tararis tatangkalan jararadi nyembrung, Masya Allah. Mentak pangiramkeun si hade beta besi racunan. Nah, jadi rebo isuk, rebo wekasan, ulah waka ka mamana, ulah waka ngadarna naon, nginum cai salalim heula. Di unggal lembur nyararieun kiai-kiaina silahkeun terus ka emberkeun, terus pikeun ka masyarakat sak gelasna 5.000. Wah, aya racunan ya kajian kumaha ge. Ieu kiai aya racunan ieu. Ah, lamun aya make kos kituan ulah diinum. Geus ulah diinum racun ya. Racun. Ah, ikhlas. Itulah. Wa tasbutul qasama jeung tetep sumpahan, hartina laksanakeun persumpahan fil qatli dina soal pembunuhan bimahalil lausin nu aya dina tempat laos, hartina di hiji tempat anu aya laos. Naon laos? Laos teh wa huwa qarinatun lisidqil mudai, hiji tanda untuk menguatkan, yakni qarina bikin ngabenerkeun mudai. Kan kieu, lamun aya seseorang terbunuh kemudian kanyawan pembunuh nak gampang tinggal di tangan bae tah mah. Teangan lompat ke mana ge teangan gampang, polisi neangan melacakna mudah. Nah, kuari mah terjadilah pembunuhan. Itu kanyahoan saha nu ngabunuhna. Tah, eta kan kudu diteangan. Kanyahoanana ieu di mana terjadina? Ternyata terjadina teh ieu teh mungkin bae di lapangan, mungkin bae di pengkolan, mungkin bae di kampung, mungkin bae di gedung, mungkin bae di jalan cai, mungkin di jalan kereta. Eta kan aya tanda-tanda. Selidik melalui korena, saha ieu nu terbunuh bakar? Urang mana ieu bakar? Urang Cikupa. Ieu pembunuhanana di mana ieu terjadina? Ternyata terjadina di Balaraja. Bakarna urang Cikupa, terjadi di Balaraja. Maka selidik heula ku polisi. Pembunuhna kan teu kajahoan. Aya naon antara Cikupa jeung Balaraja terhadap bakar? Selidik, apa punya teman henteu di Balaraja? Sanggeus boga batur, apa boga musuh henteu di Balaraja? Tuh kan, apa boga nyana teh kitu perusahaan henteu di Balaraja? Apakah manehanana boga kabogoh anyar henteu di Balaraja? Eta kah selidik, eta laos gara datang. Mulai, ayo coba, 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 coba selidik, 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 selidik. Barang diselidik kanyahoan, ternyata orang zae, orang bakar teh ya boga musuh urang Balaraja. Beuki mengarah, beuki mengarah. Ya Allah, ieu di kitab ge geus dijelaskeun percis kos polisi bae mah. Nu batak ieu mah urang bisa-bisa jadi boga ilmu jiwa kabeh ieu. Ieu ilmu kejiwaan ngaranna. Nah, bakar terjadi pembunuhan, dibakar orang Cikupa, terjadi di Balaraja. Ternyata emang Ki Bakar teh boga musuh orang Balaraja, Khalid ngaranna. Coba, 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 Ki Khalid aya euweuh di Balaraja? Ternyata euweuh. Beuki mengarah, tanyakeun ka babaturan Khalid, telah berapa lama Khalid menghilang? Komo lamun kieu mah, kemarin mah Pak ada, tapi hari ini enggak ada. Ah, geus mulai mengarah, laos ngaran. Masya Allah, ih datang ka kos kitu tah dibejakeun. Mantak carita teu kanyahoan euweuh ti dituna, lantaran di kitab dia geus dipuat. Nu matak kurang teh melalui korenah nyaho, si A bogoheun ka aing kajen kumaha, si B teu bogoheun ka aing, melalui korenah. Urang kan keur leumpang aya awewe di jauh keneh, nyana geus mencerong we kan ka urang. Aju nyana merah senyum, wih, senyum mematikan. Masya Allah, luar biasa, senyum racun ya kajen. Datang ka urang ka imah teh ngahuleng bae, aduh, aing mabok senyum budak. Eta tanda berarti perempuan itu udah nggak jauh bogoheun ka aing. Bebeja urang ka babaturan si anu bogoh, wah, sia sepede ye. Atuh aing nyebutkeun bogoh teh aya tanda-tanda. Emang kumaha kitu tanda-tanda? Ti jauh keneh nya neuleukeun aju, neuleukeun aju senyum. Katipu sia, cek babatur. Emang kurang, emang nyana mah euweuh sia geus senyum bae. Oh, emang gitu. Jauh atuh sia mah katipu, dasar aja pengen teu nyaho naon. Orenganan tah mah kudu dibawa ka grogol. Tuh, giliran nu edan diajak senyum ku nyana. Nah, ieu mah teu waras, ieu mah waras. Ternyata oh ja benernya. Oke, sakali deui coba. Sakali deui liwat ka dinya. Malah bangon nyana teh ya mapag. Bung mengarah jasa tah mah. Mengarah, geus. Tah mah geus ulah asa-asa deui geus. Kajen kukumaha ge bogoh 150%, leuwih 50 tah mah persen ge. Wah, urang liwat, begitu liwat nyana tata dina neuleuh ka urang tungkul. Sehingga satungkul ngabalieur. Ulah ulah waka ditanya eta ngabalieur bermakna eta. Maknana makna teu bogoh eta. Isuk urang liwat deui geus duka nganti heula bae. Katilu kali kurang ditanya, "Neng sedang apa?" Ih. Geus coba ulah coba-coba maning bawa ka Cisoka bae geus. Puter tasbih kajian kukumaha ge geus ya. Cisoka teh mah bagianana teh mah. Kajian kukumaha ge make ini roa itu ada asyara kaukaba. Eta ngaranna korena. Tanda ieu keur carita soal trisno ieu mah ieu. Dah, soal leup-leupan ieu mah. Eta kan lain. Nah, ieu ge sarua polisi lebih jeli, laos secara istilah fikih. Nah, terjadi di Balaraja. Ah, tanyakeun, geus aya horeng boga musuh. Nah, nanyakeun saha musuhnya? Nah, Khalid aya euweuh kamari mah, aya leuwih mengarah. Tanyakeun ku ari ka pamajikanna, "Ibu, ibu istrinya Khalid ya?" "Iya." "Pak Khalidnya kemana?" "Nggak ada, Pak, udah lama dia mah." "Katanya kemarin ada." "Kemarin juga sebentar, Pak, terus kemana lagi kali." "Ini bagaimana sih Khalid, kerjanya apa, Pak?" "Dia mah, Pak, lah nggak karu-karuan, Pak." "Enggak, ini kerja sehari-harinya apa?" "Nggak tahu saya juga, kadang-kadang bawa motor ke sini, terus motornya nggak ada. Udah banyak yang nyariin ke suami saya mah, katanya, katanya sih, katanya pemalingan motor katanya." "Lu ngomong yang bener atuh, jangan pemalingan atuh. Kalau Melayu mah dia suka curi motor." "Oh, iya, lupa saya, namanya juga orang Balaraja, apalah, maaf, Pak." "Iya tuh, kalau sudah sudah tuh lu ngomong atau bapaknya kan mengajakin ngomong bahasa Indonesia aja atau saya juga tuh ikutin bapak. Bapak ganteng deh." Ya aju bae, cek polisi, "Nomor HP berapa?" Lain ka Khalid mengkol, goblok tak polisi. Iya, cek polisi teh sambil menyelam minum air lah. Tolol polisi di akhir zaman mah, goblok. Masalah can selesai jeung masalah deui kan eta. Aduh, eta mah di ditu di Lampung. Nah, ini kan geus mengarah ya, berarti kejahatanana ieu geus aya mengarah ya. "Oh, berarti suami ibu banyak yang cari katanya, pencuri motor." "Kata orang, saya sih nggak tahu, sebab udah beberapa hari ini ada yang kesini nanyain suami saya, katanya hilang motor, katanya sama suami saya." "Terus suami ibu kalau ditangkap?" "Udah sebodoh lah, mau dimatiin juga nggak apa-apa." "Emang kenapa?" Nggak bener suami saya mah." Nah, geus mulai teh. Istri dah baik geus ngomong kos itu. Jol bae anaknya, "Ini siapa?" "Ini anak Pak Khalid." "Bapak di mana?" "Bapak saya mah biar ku galedeg aja, Pak." Geus mengarah ya, itu bener berarti. Ah, tinggal diteangan kan Khalid. Teangan heula ieu. Nah, ieu ketika Khalid tertangkap, nah, ieu perlu persumpahan. Iyalah, karena saksi teu aya, pelakuna diperkirakan ieu aya zon-zon, aya sangka-sangka kuat lantaran hiji antara Bakar jeung Khalid aya perseteruan, dua dari teman-temannya, ketiga dari istri, opat tina anak. Nah, ieu kajian kuku mah ge perlu sumpah nu kos kitu mah, wa tasbutul qasam. Waduh, mantap geus teu kudu sarakola polisi ngaji ieu be jadi. Jadi ieu polisi ngan teu boga balok doang. Ya berelah ku urang balok kalapa lah di dia. Tuh, tasbutul qasama, tetaplah urusan persumpahan fil qatli di dalam soal pembunuhan bimahalli laosin yakni wa huwa qarinatun lisidqil mudda'i. Laos eta adalah hiji korena pikeun ngabenerkeun mudda'i bi an wujida qatilun fi mahilatin, secara kapanggih Ki Bakar anu terbunuh di hiji tempat di Balaraja misalna, au qaryatin shogiratin liadai, atau di kampung nu leutik nu aya permusuhan terhadap Ki Bakar, maka didinya kudu diteangan. Nah, engke terjadilah, berjalanlah dengan persumpahan. Masya Allah. Aw tafarraqu anhu jamun, atawa Ki Bakar terbunuh, terbunuhna ieu teu kanyahoan lantaran ieu aya hiji sumur, kemudian sumur tersebut ya caina diperebutkeun ku batur, jelema di mana-mana datang perebut. Ternyata Ki Bakar paeh di dinya tah, jelema paberencai kabeh. Atawa merebutkeun hiji perkara model di Baitullah lah. Di Baitullah kabeh ge hayang ka nyium ngecup Hajar Aswad, kemudian jelema loba, jelema loba di dinya teh, wah, perebut, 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 terjadilah Ki Bakar paeh di kerumunan orang banyak nu perebut Hajar Aswad. Iya kan perlu diketahui saha pelaku pembunuhan anak. Jelema kan loba jasa di dinya. Nah, ieu tafarraqo anhu jam'un, tetap diselidik saha pelaku pembunuhan. Apakah memang akibat tina perdesakan, apakah memang aya unsur-unsur anu memang kesengajaan. Eta kudu dikanyahokeun menurut agama. Masya Allah, wah, jasa di urang mah ai sumur mah euweuh nu perebut, kemudian Baitullah ge euweuh, aya ge perebut karcis, perebut karcis film. Lantaran film na ieu film rame terbatas muatna ngan saukur 300, sedangkan jelema nu endek teh 1000, perebut karcis bloon eta jelema. Tah, eta teh kos kitu tah, aduh, berdesak-desakan di loket paeh. Ieu perlu, apakah aya unsur-unsur kesengajaan pembunuhan? Ieu kudu dikanyahokeun, laos ngaranna selidik siapa yang meninggal di kerumunan orang banyak. Nah, atau terjadi model demo, demo ah besar-besaran, ah pakai air gas, ah geus kitu caritana di kerumunan orang banyak aya nu paeh. Ta eta pembunuhan di kerumunan orang banyak, apakah memang akibat daripada kerumunan terdesak-desakan atau memang nyana aya anu ngahaja ngabunuh nyana? Ieu kudu kanyahoan. Masya Allah, sejauh etalah Islam untuk mengabaikan tentang kejahatan-kejahatan jeung bakal kanyahoan bae ke jeung kumaha ge. Di Indonesia sanggeus kanyahoan ya, si A pelakuna urang teu daya teu upaya, si B pelakuna teu daya teu upaya. Lantaran naon? Lantaran seperti dikondisikan babari jasa ngondisikan pembunuhan ya, Hendak dibunuh dengan begitu saja gampang bae di Indonesia mah. Contoh, ya jelema terlalu sangar jasa, maka diuntitlah oleh negara melalui polisi, melalui ABRI, bunuh dia. Babari jasa eta teh soal-soal ngabunuh nu kos kitu, komo bugot-bugot mah. Iya, ya mengkhawatirkan di negara, jadi pengacau negara. Ah, cara ngabunuhna gampang jasa. Ah, tak bagus saya di kantong, geus aya di kantong babari jasa. Nyana naik motor, tembak, des, geus kabur. Atuh nu nembak lagi polisi, kadang-kadang ti Mabes, kadang-kadang ti ABRI dan lain sebagainya. Geus terkondisi gampang jasa. Seperti jelema mengendarai mobil set, tapi ternyata di kaca hebat jasa ieu, peluru nembus kaca tek hudang ieu. Saha nu boga peluru model kos kieu jeung sehebat hebat amat keur mengendarai kendaraan di tol tapi bisa tertembak begitu? Lamun lain terlatih kan moal bisa. Lamun terlatih berarti teu jauh di polisi jeung ABRI tiga kali moal selesai tambah urusan. Emang endek dirapihan tambah endek dibeakeun tambah kos kitu terjadi seperti eta sering, tapi tanggung jawab di akhirat mah tetep bae, tetep bae. Nah, iya seperti kos gitu ngaranna laos. Tah, eta teh terlacak sebenarnya mah babari gampang tah nu kos kitu mah. Urusan dunia gampang, tapi di akhirat tetap kudu aya pertanggungjawaban. Masya Allah. Atau bugot, jelema anu nentang terhadap pemerintah, bugot ngaranna. Tergantung ke pemerintahan anak pemerintah teh, ieu teh pemerintahan Islam apa pemerintahan lain. Ketika pemerintahan Islam jeung pemerintahan lain Islam, beda bugotna. Ulah sabugot-bugot dah orang lamun maca di koran, di majalah dan informasi televisi, bugot bugot anu nentang pemerintah, bugot bugot bae. Dan bagaimana ieu urang lamun nentang ka bugot, bugot tentang ke pemerintah, kurang dilawan, ieu kumaha hukumna? Tergantung kumaha nagarana jeung naon nu keur dilaksanakeun ku negara eta. Wah, jadi panjang acak-acakan. Mantak ngaji dong. Geus aya kabeh di kitab teh, geus aya kabeh, euweuh nu kaliwat saeutik-eutik acan. Andai kata negara-negara Islam berbentuk khalifah atau naon deh, tapi negara Al-Quran, bugot ieu perlu dihabiskan. Ketika negara lain negara Islam, negara ieu negara demokrasi, berarti salah satu rakyat ieu mentang nentang nate ieu karena aspirasina, karena dari rakyat untuk rakyat lah. Bohong, ieu mah keur carita baheulanan dari rakyat untuk rakyat, naon deui, oleh rakyat, itu bohong. Nah, kuari ditentang teu meunang, dibunuh. Urang lamun ngabunuh nyana lain syahid, urang lamun merangan nyana urang terbunuh henteu syahid, biasa bae. Naon sebab? Pan eta penentang. Penentang ge kapan lain agama, eta mah bentuk negara, negarana negara juri kapan matak sih gade. Ieu bugot bugot mah bugot bae, tapi bugot mah lain bentuk Islam, lain Al-Quran nu diperjuangkeun anak. Mantak ulama KBG eta bae. Eh, sabarodo tah kos kitu mah. Hese ngahukumanana. Dilawanan ku urang, ditentang ku urang, urang kabunuh, henteu syahid. Naon sebab bentuk nagarana? Duh, nu teh pake perhitungan. Kiai mah maca kitab, ge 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 ge, adu demo tungtung kan. Ieu demo, ieu demo. Ieu ngondisikeun pemerintah, ieu ti rakyat diadukeun. Kemudian ieu organisasi Islam, ieu organisasi diadukeun. Iyalah nu perlu dipikir ku urang. Masalahna lamun terbunuh engke terjadina kumaha? Apakah ieu teh menang ganjaran syahid atawa said? Ieu kan cilaka urang. Tah, di Islam geus diatur sedemikian rupa rapih, eueuh nu tinggalin saeutik-eutik acan. Hatta terjadi pembunuhan ge terlacak kajen ku kumaha ge. Sekalipun ieu mayit geus dikubur, buka kembali atawa dicoba terus dilacak dilacak, moal datang ka teu kapanggih kajen ku kumaha ge. Sebab naon? Rakyatna, per desana, per RT na kaitung, KTP na aya. Kemudian diselidiki ku urang si korban ieu jeung kembur ieu kumaha, si korban jeung seseorang kumaha, si korban boga hubungan dagang, boga hubungan politik, boga hubungan budaya, si korban boga hubungan cinta, si korban boga hubungan naon, bakal kalacak kajen ku kumaha ge. Ieu lah laos ngaran. Eueuh anu terlacak kajen ku kumaha ge. Nah, ieu lah bi anujida qatilun bi bahilatin. Nah, kapanggih ieu nu terbunuh korban di hiji daerah au qaryatin shaghirah li adaihi, atawa di kampung leutik anu manehanana boga beberapa musuh di dinya, atau tafarraqa anhu jamun, atawa tadi pedesak-desak kemudian terbunuh nyana pamerencai jelema, ieu ge perlu diketahui. Mantak lamun ti organisasi mah gampang, cokot kepala organisasina. Ieu terjadi pembunuhan, adili nyana. Coba boga rencana-rencana dan selanjutnya atau henteu kumaha. Geus ai ti nagara mah geus gampang jasa tah mah. Oh, dicetu, cetu jasa. Seperti terjadi Bustomi, Bustomi, Bustomi naon kadang Serang teh. Cecep Bustomi. Moal kapanggih pembunuhna kajen kumaha ge si Cetu eta. Lantaran nyana keur mengendarai kok hebat amat, tepat sasaran dan lain sebagainya. Geus ulah dimasalahkeun, berarti eta mah urusanana negara. Geus kanyahoan dina kitab kajen kumaha ge. Sehebat eta jeung setepat eta. Urang naik mobil. Atuh ieu mobil lagi mobil kacana teh teu peupeus-peupeus acan. Cak. Bahkan geus anti peluru ge geus bisa bae nu kos kitu mah. Anti peluru teh jang rakyat jang nyana mah tuh nembus bae. Pokos tank baja teh geus teu bisa ditembak, tapi ngalawan Iran mah tank baja tembak ku Iran teh nyeterun paraeh kabeh nu jerona ge. Ge atuh nu mantak Israel kaget ge, stop stop heula ieu tank baja aing barareak jeung jelema-jelemana. Pan tank baja mah amfibi, ka laut bisa, di darat bisa, ditembak moal teurak, dibom moal nanaon, tapi ieu mah kena tembakan deh. Henteu hurung teu naon, ngan di jero pararanas paraeh kabeh. Ye, atuh kumaha tank baja teu leumpang, nu itu teu leumpang. Cek Israel kayak lagi, cek Amerika nanti dulu. Selidiki heula. Ternyata aya bom leutik jasa sagede kieu peluruna. Bri di dalam di dijana Husen. Waduh, ya si Husen cek Iran mah pan ngaranna beda-beda beda banyak Hasan, Husen, Ali, Hamzah nya eueuh Pendi eueuh. Waduh, lamun toko ektasi mah aya Haji Supendi. Wah. Tah, iya Iran lain lalagan, stop. Cek Amerika, nanti dulu, kok bisa begini nih? Berarti jitu jasa. Tan lain lalagan. Mentak wa fauqa kulli dzi alim. Di saluhureun ah nu pinter aya nu pinter deui. Amerika geus ongkang-ongkang tank baja aing saha nu mampu tembak ku Iran des nyetrum kabeh paeh. Sampai kuari can kedeteksi Iran kumaha eta memproduksina. Batak ditangtangan sini. Ayo perang sini. Cek Iran, Masya Allah. Teh urang kos kitu teh pan, Masya Allah, lain lalagan. Pesawat an pesawat di tanpa awak. Hese dikendalikeunana. Lantaran ketika ditembak ke kurang, jang naon kan saukur kapalna doang. Tetapi Iran mah hebat jasa eta. Tembak kena sasaran, balik ke ditu. Ngajegur di ditu. Mengendalikan make remote. Masya Allah, Masya Allah. Haju remote nah HP di bebek. Ya Allah, ya Rabbi. Jadi BlackBerry teh lain pakai bobogohan, pakai perang. Mantak kaji pengen dibuka lima ge BlackBerry na. Yang kipu doli, Masya Allah. Eta horenganan nya mah jang Tristor Trisnoan. Iran hebat jasa. Lain lalagaan tuh. Eta ngan teu diekspos ekspos lantaran setiap nu memalukan. Ieu keur carita kadeteksi bae kajen ku kumaha ge. Wayahoan bae geus aya kabeh di kitabna kajen ku kumaha ge. Kok sehebat eta? Teu peupeus teu naon, bolong saeutik korban terjadi. Sehingga nu teu nyaho mah kok hebat amat, saha ieu pelakuna, penjahatna luar biasa. Atuh lain penjahat mah jadi nagara. Kos gitulah seperti eta bakal kanyahoan laos garana bi an wujida qatilun fi bahilah au qaryatin shaghira li adai au tafarraqa anhu jamun, di kerumunan orang banyak misalnya main bola, halo halo halo, Inggris biasana dar aya nu paeh tilu obat. Apakah memang nyana karena desakan, apakah memang aya unsur kesengajaan, perlu dikenyaho. Gus gitulah laos garana walau taqobala, wallahu alam.